Ayah santunan kanggo anak yatim, wah luar biasa. Kasih tepuk tangan yang meriah untuk seksi Auto Club Indonesia. Luar biasa, simkuring mah salut. Makanya jauh di Jogjog Anggang di Teang, Kapangalengan. Desa naon itu Bu? Pangalengan, ya luas Pangalengan itu naon. Marga Mukti Kertamana. Alhamdulillah. Ibu, sahur Kang Iwan, seksi teh, esna nukahiji solid. Ari solid teh naon? Seia sekata, berat sama dipikul, ringan sama di jingjing. Kacai jadi sa, kadarat jadi sa, tah siga gitu. Tapi kudu tinu kahadean. Siga naon ibu-ibu, siga panangan urang ye solid. Ibu apa ye namina naon? Naon ye namina? Ari ye sahanu pertama kali nyebutkan ye jempol, ye curug, ia jadi tengah, ia jadi kelingking, ia jadi cingir, sah. Ayah nu apa? Tapi subhanallah ibu-ibu, ia jadi teh benten-benten, nu hiji ayah nu gendut pada jeung pendek. Ayah di dia nu gendut pendek? Tah, eta teh leuwih ibarat jam. Anu kadua, leutik. Tapi rada jangkung saeutik. Nu katilu jangkung. Nuka opat penek deh, nuka lima letik penek deh. Ibu-ibu milih nu mana? Wah beda, iya mah orang Marga Mukti ya. Hayangna teh jangkung panjang wae. Subhanallah ibu-ibu. Ini lima jari walaupun berbeda-beda tapi ada tupoksinya, tugas pokok dan fungsinya. Yeh, nu yeh, fungsinya jang naon. Kanggo muji. Subhanallah, eta ustad di mana? Kermah kasep kugorowokan pakai jempol. Lamun ibu-ibu dipuji ku bapak mama mani gelis pakai jempol, eta teh asli muji. Tapi lamun pakai cingir, mama mani gelis gitu pakai cingir. Hatina naon? Nyahina. Jadi pakai jempol, jempolna kanggo Arye namina naon? Curug fungsina kanggo naon? Kanggo nunjuk ibu. Lamun ngambak pake jari. Ari maneh sia diisuk tepikeun ka peuting jeder ti mana wae pake curug. Subhanallah ibu. Ieu curug teh mampu memiliki beban 3 ton dengan jari telunjuk ini. Ibu-ibu percaya tidak? Ia jari sakti. Percaya tidak? Memiliki kekuatan 3 ton. Ibu-ibu angkat ke kapayun ke jalan raya. Lamun ayah angkot atau mobil kirken pasti udah. Tah, ia ku jari telunjuk. Makanya ibu lamun ngambek teh pakai jari telunjuk. Ari urang ngambek kenging teh. Ngambek kenging teh. Ngambekan kenging teh. Nu teu kenging mah ngambek
Margina kunaon? La takdob, la takdob, la takdob, saur Rasulullah. Jangan kamu marah, jangan kamu marah. Sampai tiga kali. Innal ghadaba minas syaiton. Sesungguhnya marah itu datangnya dari ibu. Jaminu paling dipikasian ku setan di dunia ieu salah satuna nyaeta Umar bin Khattab. Apa ibu sareng Umar bin Khattab? Saur Umar, inna duriyatas syaiton tis'atun. Saestuna anak cucu setan teh aya salapan. Sebut kentong. Lamun aya nu namina jeung nami setan rek kumaha? So, rek diganti moal. Sebutkeun aslina. Kahiji, Cek Umar ya banyak saya sentuhin. Aya nami setan teh, setan maksud. Aya di dieu namina maksud? Alhamdulillah. Nuka dua. Aya nu namina setan teh setan lakut. Aya di dieu namina lakut? Sanes Agus nya kade sanes ye. Lakut. Aya nu namina lakut? Alhamdulillah. Tah, katilu ieu mah rada-rada mirip ye. Aya nami setan teh namina setan dasi. Upami istri ngangge tak marbutoh jadi naon? Dasimah kamari ngagantuk maneh. Percaya teh? Dasimah ngagantuk maneh. Dasimah ngagantuk. Dah, sahur Umar ibu ya, kupinggir. Pak Amadasimu, adapun setan dasim itu, pahwa sohibul buyut. Nyaeta setan, anur sepna cicing di jero imah. Ida dahula rojulul manjila lam yusalim. Lamun abus kaeta imah tara ngucapkeun sa. Nah, cuma gitu, lamun ke bapak dongkap di kebon atau napi di pasar, hek abus kabumi tengucapkan salam, sebutkan ku ibu. Tah, si dasim datang. Ya, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, lamun ka imah tengucapkan salam, hakikatnya ibu teh sarua ejen, setan, dasim. Jeng setan dasim oge anu mancangkeun kaributan di rumah tangga. Dugikeun kapiri ngapung, gelas ngapung, sagala ngapung. Kumadi gitu ibu-ibu, bapak-bapak, ari nu disebut nikah teh nuna hartosna naon? Aya nu terang. Hartosna teh nikmat. Kapna naon? Karasa. Hakna naon? Haneu dah apalan sih garis pengalaman. Jadi nikah teh nikmat karasa. Haneu cuma dikitu di dieu ye kan jara lombro. Engakeun gera nikah. Mending lila ngajomblo terus kawin. Atau napi mending lila bobogohan tapi ditinggalkan kabogo sakit jenderal ya, makanya cepat-cepat ya ma'asano sabab manis tato amin kumul ba'at palyata jawab. Wahai para pemuda, wahai para pemudi, di mana anjen geus mampu nikah palyata jawab, maka cepat-cepat nikah sabab lamun tos karasa nikmat kan dituna teh aya ka. Lalu susah. Kangeuna jeung kacecep karohah ibu lamina teh. Ari ibu sabada nikah karaos nikmat atawa napi pikanya waeun. Lan tanya. Nah kumaha kitu kade ibu tina karohana
baheula mah keur anyar kawin bobogohan jalan teh ditungtun diceklan kumaha ceuk istrina teh eubis geubis na ibu kumaha ceuk salakina uah uah gugah-gugah baheula mah keur bobogohan hayang hitut ke ditahan tapi ngabrak pakana ibu ari geus kawin kumaha teu hayang ge dibeten-beten blakok tah koperes ya baheula mah nyebutan teh ka pamajikan hani sayang bebeuh jalan teh dituntun we kieu ari geus kawin borosot lima budak panggilan teh naon robah rek ka mana bau hangseur ah kumaha urang geura romeheun aing jae nu kitu aya teh aya. Alhamdulillah entong ge ibu nya. Tepikeun ka kitu eta. Kumaha kitu ieu? Kedah teh kedah, kedah solid. Hartosna teh kedah kerja sama. Berat sama dipikul, ringan sama dijingjing. Masalah yang berat bisa jadi ringan, yang ringan apalagi. Ya oleh karena itu harus solid. Tapi solidna teh tinu kahadean. Entong tinu kajahatan sapertos tadi anu kusim kuring diaoskeun auzubillahi minasyaitonir rajim wa ta'awanu alal birri wattaqwa prak maneh geura silih tulungan tinu kahadean ejeung katakwaan wala ta'awanu alal itsmi wal udwan tapi entong silih tulung dina dosa ejeung permusuhan solid hartos rapih. Nu kadua enak moal diterangkeun. Xna moal diterangkeun. Yna saur Kang Iwan, yna teh Islam. Tah Ibu. Jadi seksi teh solid, elegan, ekstrim dan islami. Buktinya tadi ada pemberian santunan kepada anak ya yatim. Oleh karena itu ibu-ibu Allah berpesan wal yahsal ladina lautaroku min kholfihim duniatan diapa hendaklah kalian merasa takut apabila meninggalkan di belakang kalian keturunan yang lemah, lemah akalnya, lemah fisiknya, apalagi lemah agamanya. Ibu-ibu meninggal du putra anu pinter atau napi meninggal du putra anu bodoh anu mana anu pinter iya mah ayah dongeng ibunya di Bandung ayah hiji ibu ngegaduhan dua putra kembar nu hiji mah bodoh nu hiji mah pinter eta lancip nu bodoh jang ari ujang teh kunaon dot bodoh dugikeun ka disebat di eta kampung teh si bodoh dina hiji peuting si bodoh teh teu bisa sare ibu kaluar imah we dugikeun ka jam 12 pas kabeneran aya maling duaan erek maling ka imah Pak Haji ningali si bodoh geuji alah kumaha ya ya si bodoh cenah mun kitu mah cenah urang ajak maling mah si bodoh teh hayu cenah disampeurkeun eta si bodoh. Bodoh ari maneh keur naon? Teuing urang mah teu bisa sare. Lamun kitu urang ngilu we maling jeung urang. Ceuk si bodoh ari maling teh naon? Eta si maling kumaha nerangkeunana ka si bodoh? Ceuk si maling geus sakieu we lah. Pokona anu berat-berat duit. Diingat-ingat ku si bodoh anu berat duit, anu berat. Hayu. Eta dicokel panto jandela Pak Haji. Panto kamarna abus ka jero si bodoh ningali Pak Haji jeung Bu Haji geus sarare dibukakeun laci lomari aya duit sagepok ku ratusan ribu ditimbang ku si bodoh berat teu beuh teu disimpen deui aya emas aya kalung aya gelang aya cincin ditimbang ku si bodoh berat teu beuh teu disimpen deui si bodoh lieureun nyangan berat akhirnya ini ke dapur ditinggali ayah coet
dicokot etaku si bodoh. Wah berat, iya pasti duit cina. Akhirnya si bodoh mawa coet. Iya cina orang ngawan duban. Ah mana dasar bodoh dia, tahit ibu. Isukna Pak Haji teh ngeeng pare tina balong, si pare teh di karungan. Maka eta pare teh aya nu ngambang, aya nu ngelelep. Si bodoh nanya, Pak Haji kunaon itu teh pare beut ngambang? Ceuk Pak Haji bodoh, matak ngambang teh hapa eueuh mangpaatna. Diapalkeun ku si bodoh ibu, anu ngambang hapa eueuh mangpaatna. Anu ngambang hapa eueuh mangpaatna. Ka mana-mana kitu. Dina hiji poe si bodoh titah ngomong meri ku Pak Haji teh 10. Bodoh ngangon beri urang, siap Pak Haji diangonkeun eta si meri teh. Angkat si meri teh kagalengan, ibu ka sawah. Pas kabeneran ngalibatan balong eta meri teh ngalarambang. Ingat si bodoh kana konsep anu ngambang hapa eueuh mah ditakolan eta kabehanna. Si meri teh ibu-ibu. Da tadi cenah anu ngambang hapa eueuh. Atuh para raih eta meri teh. Si Pak Haji ngambek ari manis sia bodoh kunaon meri urang ditakolan kan ceuk Pak Haji anu ngambang hapa eueuh mangpaatna. Dasar si bodoh. Sapoe dua poe teu kaambe, tilu poe, lima poe kaambe. Eta meri teh nu paeh bangke. Bau. Si bodoh nanya ka Pak Haji. Pak Haji kunaon ieu teh bet bau? Ceuk Pak Haji, bodoh matak bau teh bangke. Jadi konsep si bodoh anu bau bangke, anu bau bangke. Kama mana gitu? Dina hiji poe si bodoh teh hitut. Ari hitutna bau, ari nu bau bangke. Ingat si bodoh nu bau bangke. Lamun kitu urang geus jadi bangke teh. Ayeuna ngujubarkeun maneh ka jurang ku pae. Tapat, da geus pae si bodohna. Beda ibu sareng raina. Raina mah pinter luar biasa. Soleh kasep pinter eta adina. Beda jeung atuhna. Dina hiji poe mana nitah si pinter init ka pasar pamelikeun cau. Jang, mah hoyong cau. Cik init ka pasar siap mah. Eta budak pinter teh di gunung turun ka handap ka pasar rek meuli cau. Pas panggih jeung si Mang. Mang, sabaraha ieu cau? Jeuk si Emang goceng. Eta si pinter teu apaleun goceng teh sabaraha. Rek nanya sieun disebut tancepna bodoh. Teu nanya teu apal. Akhirna otak pinterna jalan. Entong sagoceng atuh mang sabaraha? Saning nong we cenah. Saning nong. Si Emang anu lieureun ibu. Salami Emang jualan can pernah apal harga saning nong teh sabaraha? Eta goceng sabaraha cenah? Goceng mah 5.000, nya saning 2.000. Tuh bakat pinter. Akhirnya dibikin eta cau teh. Pinggiran tukang cau aya tukang jeruk. Mang sabaraha jeruk sakilo? Ceuk si Mang 20.000. Meni mahal mahal teuing, kumaha mun haseum? Mun haseum tong dibayar ceuk si Mang teh. Kumaha ceuk si pinter? Eta we haseumna 3 kilo. Kubakat naon? Kubakat pinter. Akhirnya si pinter dibere jeruk tilu siki bari jeung balik mawa cau. Wih weh, eta sapanjang perjalanan kabeneran ngaliwatan stopan. Di stopan aya nu tabrakan ibu-ibu jeger tepikeun ka eta korbanna teh diriung. Si pinter erek ningali hese teu bisa dan diriung. Tekatingali teu bisa teu apa saha korbanna. Akhirna otak pinterna jalan. Ngagorowok eta mah ibu. Minggir saya bapaknya ceuk si pinter. Saya atuh anu ngariung teh mere jalan ibu. Dengan gagah perkasanya si pinter jalan dengan tenang. Begitu dilihat korbannya dia hoktai. Ohok bari ngacai. Sabab buka tabrakna monyet. Padahal disebutkeun naon? Saya bapaknya. Ternyata nu katabrakna monyet. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan
putra putri bapak ibu sing dijantenkeun ku Allah, putra putri anu soleh sareng sok entong janten putra anu toleh, toleh teh kabalikanana dina sok soleh. Aya ieu mah di Bandung ibu, eta budak teh ngalawan wae kanu jadi emana. Emana teh dugikeun ka ngambek, ari maneh budak saha eta cek budakna, nya budak maneh atuh. Kitu jawabanna teh ibu. Tah mudah-mudahan dengan adanya seksi Auto Club Indonesia memberikan santunan kepada putra putri bapak ibu semuanya, mudah-mudahan kita doakan Saci tetap eksis, Saci tetap diberikan keselamatan sepanjang perjalanan, sepanjang bekerja, dan mudah-mudahan bisa memberikan santunan ke warga Marga Mukti ini. Amin ya Robbal. Doakan ku ibu-ibu sadayana. Ya, mudah-mudahan dengan adanya Saci ini memberikan satu kepentingan, memberikan satu nilai plus buat warga di sini. Ini salah satu bukti nyata ibu. Dengan adanya silaturahmi, kata Rasulullah, barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, diluaskan rezekinya, palyasir rohimahu, maka panjangkanlah tali silaturahmi. Barangkali ini yang bisa disampaikan, tos kalarosong gedingan korsina oge, ibu-ibu tos capek komodisin kuring, lebih tadi tabuh, mudah-mudahan anu sakedik ieu sing janten manfaat kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan sim kuring tiasa ceramah di dieu, tapi waktosna entong wengi. Terus terang ieu ngahod-hod sim kuring.